Burit ka mana ya puasa kieu mah ya aduh. Bulan puasa. Eh, Pak Haji. Eh, Ustad di mana? Ya teh leres Pak Haji Mayung teh. Astagfirullah. Natara Raja TV ari Ustad. Hah, iya Haji Mayung anu geus genep kali munggah hajina teh ieu. Nah, alhamdulillah ya Allah, Pak Haji. Dikersakeun abi pernah ayeuna sareng Pak Haji ya Allah, Robi. Nyaan leres itu Pak Haji. Nya tuh Haji Mayung cibit, sok cibit, cibit, cibit. Oh, mau geuning kasep asli namanya ieu teh Pak Haji teh. Eh, si Ustad karek apal ka mana wungkul? Kumaha mau nyarenteng? Eh, saha nu nahan? Di mana Ustad teh di mana? Akang teh di mana? Siapa Haji? Ah, channel namanya teh. Pengen buka puasa kan Pak Haji. Oh, oh, ngabuburit. Oh, syukur atuh abi teh pedah kieu Pak Haji. Mendingan pokok rame abi among ka ditu ngabuburit kamari Pak Haji Mayung, Pak Haji Mayung anu mana? Sur abi teh Pak Haji Mayung teh terang. Alhamdulillah abi kararasan pernah. Maru kumaha cep Ustad atuh. Ya Allah, Robi. Ngaran sih ieu teh terkenal teh si Sahantero. Tah, naon pangna jeung ngaranna si legenda? Ieu teh geus mendunia atuh si legenda teh. Kade ulah salah cep Ustad. Cep Ustad meureunnan encan pernah terkenal meureun ha? Karek saka RT-an meureun. Ha meureunnan karek payuna ge kana. Nah, saka RT-an maroko ge sabatang meureun. Heuh. Jadi ieu nanya di mana? Di daerah dieu. Itu di luar ge Pak Haji abi teh. Wah, ka kidul kan abi sok eta geuning ameng-amengan biasa ya onangan tawasul naon geuning Pak Haji. Mun aduh nu carioskeun teh sanes Ustad. Pak Haji Mayung. Abi teh rada salaresna rada sirik oge ku Pak Haji teh. Maaf. Hampura ye cep Ustad. Anu ngaranna jelema anu tadina di luhur bisa dihanap, anu tadina dihanap bisa di luhur. Tah eta. Jadi jelema mah sifat berubah. Makana ya Ustad kade lamun nerangkeun judul atawa hukum ulah sok tarik teuing tad. Bisi engke Ustad di kitu. Kumaha? Geus atuh abi calik heula. Nya sok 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 sok. Sok sok. Mana ieu teh Pak Haji? Moal, Pak Haji malah ya we nempo sawah tuh itu menang digawe bieu teh. Alah ceng teh itu geus tanur-anur atuh hektaran atuh di dieu. Itu nu Pak Haji sami. Nya atuh nu saha deui atuh itu. Oh. Maru kumari cep Ustad atuh. Haji, wios abi bade naros ieu teh. Sok sok nah teh naon teh naon. Kieu kumaha kumaha abi teh mun kan nyeta geuning ari jalmi teh gaduh mah Pak Haji. Mun mangkat abi teh ustad ceuk batur teh. Mun mun ka Haji acan abi teh Pak Haji kumaha hoyong saparas Pak Haji kitu pot sabaraha kali Pak Haji teh mangkat ka Haji teh. Ah, yo hoyong mau ngahaji. Yo sabenerna mah yo gampang. Kumaha tapi yo kudu diturutkeun ya ti Pak Haji yo nya. Yo mun mun yo geus munggah haji mah senang balik ka dieu teh senang ti ditu teh balik munggah haji balik ka Indonesia ka lembur teh jadi senang jang. Maru kumaha cep Ustad atuh. Eueuh gawe eueuh naon ayeuna cie. Lamun hayang munggah haji pek tengah peuting ngadoa ka Allah baca surat Yasin. Muhun. Baca surat Kulhu Falak Binas nu kararitu menta ka Allah. Tah lamun geus teu mempan keneh make surat tanah, surat surat sawah. Kan abi ge osok teh dawam nu kararitu mah. Heeh, makana encan mempan ye. Make ditambahan deui surat tanah, surat surat kebon. Jual eta kan meureunnan. Makana anu balik ti Arab sok sararenang balik ti ditu teh. Apan geus dijual sawahna jeung kebonna matak senang balikna teh. Tah kitu cep Ustad. Meur kumaha atuh? Tapi asa mending oge nya Pak Haji nya. Moho atuh. Pek eta mah laksanakeun ka ditu parentah Pak Haji tah. Ya Pak Haji kieu ye abi teh. Aduh amak duh abi teh alhamdulillah kitu tahajudna naon mah abi teh tara tinggalkeun Pak Haji. Oh kudu daek, kudu daek. Eta cep teh nya duh Gusti tadi kersakeun we meureunnan kudu maha kawasa we teh Pak Haji. Yo makana ieu Pak Haji mah atuh doana geus bersih geus nepi ka Allah. Yo. Pak Haji ini teh tahun isuk. Alah, alhamdulillah mun ngahaji deui Pak Haji. Lain tadi nyata ka Depok Pak Haji mah aya keperluan. Aya Pak Haji ah sok heureuy kitu Pak Haji mah. Eh atuh lamun urang teh heureuy mah atuh arek kumaha. Pak Haji, ari Pak Haji tahun sabaraha ka Arab teh Pak Haji? Waduh, yo Pak Haji mah ti leutik kapan Pak Haji mah yo dulur Wa Haji Salman. Oh. Apal teu Raja Arab? Terang terang. Tah ieu teh ka ditu teh uakna. Ngan. Oh. Yo dangukeun cep Ustad di ditu waktu Pak Haji keur ka ditu atuh keur musim panas. Di ditu oh, sampai ka hampir 50 derajat Celcius. Di ditu naon kan? Di urang teh Pak Haji. Cuaca baku panas di ditu sampai ka 50 derajat Celcius. Di ditu ya. Cep Cep Ustad ngarah apal ya. Haji hayang masak endog. Muhun. Digolerkeun tah ku Pak Haji dina keusik, Cep Ustad mah kumaha tah. Alah, asak nih Pak Haji. Oh nya eta eueuh katincak ku onta. Pak Haji mah nya seueur ya. Maru kumaha keur musim panas di ditu Cep Haji. Pak Haji meuli lauk. Muhun. Pak Haji mah teu kudu digoreng, teu kudu di nanaon. Digolerkeun di dina luhur batu. Maru kumaha keur musim panas mah. Oh, masak eta Pak Haji nya ditu teh. Kucing Cep Ustad. Gusti nu agung harita teh. Tah kitu. Moal aing kudu ngamuk di dieu kitu. Ih, ari Pak Haji teh sabaraha kali atuh nu leresna mau ngaji teh? Pak Haji teh kusa bolak-baliknya ari orang kaya mah Cep Ustad. Jadi Pak Haji teh nu emut Pak Haji mah genep. Genep kali mau ngaji teh. Iya nya Pak Haji. 7 kali kudu nama. 7 kali. 7 kan. Pas Pak Haji berangkat mereka 7 kali, ketingalian bus Cep Ustad, kuat nyeri hate Pak Ustad, Pak Haji tadi ta. Maru kumaha? Ketinggalan bus. Ketinggalan bus. Pas Pak Haji berangkat itu sakampung atau anu anu ngaturkeun Pak Haji. Sholawat sadayana. Oh, wow, sholawat. Ya Allah, Rabbi. Atuh Pak Haji teh ngamodalna naon mobil? Nuhun, ceuri Pak. Ceuri Pak Haji. Pas nepi ka jalan Cep Ustad nya dicor jalan. Di halangan. Wah, atuh Pak Ustad. Pak Haji harita. Oh, astagfirullah. Ieu kumaha ka mana ieu jalan? Muhun, muhun. Nah, ari pek teh ceuk patut teh. Pak Haji mah cenah diakod, diakod. Pak Haji lumpat ka ditu, diakod ku warga tah, bat ku atoh. Nya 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 Pak Haji. Nah, di ka ditu. Rombongan tuluy Cep Ustad. Pak Haji di dinya kecewa. Kecewa Pak Haji. Oh, atuh maruk kumaha. Makana ye kade ye Cep Ustad, muhun. Lamun arek munggah haji, kade ulah katinggalan bus siga Cep Haji, ulah siga Pak Haji nya, kade. Muhun, Pak Haji. Nah, kitu tah. Aduh, eta Pak Haji kucewa di dinya. Kuciwa atuh. Lamun Pak Haji harita teh ek ngalajur nafsu marah-marah. Murid ke Pak Haji kitu. Pak Haji. Oh, tuh Pak Haji mah atuh. Ieu na oge atuh. Ah, Pak Haji. Ah, Haji di ditu. Pak Haji. Kumaha we atuh eta modal meureun tos seep sabaraha juta tah harita Pak Haji. Modal. Cep Ustad neh nyarios sareng orang terhormat, orang beunghar, orang kaya, dulurna Wa Haji Salman. Eueuh nanaonan Cep Haji mah. Cep Ustad keur Pak Haji mah oh nanaon atuh. Ah, paling sabaraha puluh juta atuh ah. Pak Ustad ngan peda beureum Pak Ustad teh. Ngan cek batur cenah Pak Ustad. Naon istilahna teh nepi ka imah ka dieu. Ha ceurik ngaguguk saeutik lah eta mah ceurik teh Pak Haji. Lain sedih lantaran duit. Oh, eta masalah kunaon jalan make jeung dicor teu teuingeunana. Tah eta Pak Haji, teh bae ku Pak Haji mah kitu tah si coran oge di kitu tah ku Pak Haji tadi nama. Kan Pak Haji keluarga dicarek teu kenging, Pak Haji teh kenging nyemah-nyemah. Nyemah-nyemah atuh. Aduh kumaha. Terus abi teh Pak Haji cenah nya suruh Pak Haji Salman cenah Pak Haji seueur ontana di ditu. Nya seueur anu nyarios teh. Iya, mun ku Pak Haji dicarioskeun harta bana Pak Haji. Cep Ustad mah kuat jantungna oge atuh. Kudah nage istighfar heula atuh sababaraha ditenangkeun heula emutan. Kakara Pak Haji ditetek ti hiji-hiji harta bana Haji Mayung teh sakumaha. Ngan Cep Ustad bisi mah kuat nahanna bakal oh gitu. Hah? Ek saha? Ek saha? Sok anu ek nganterkeun. Apa amal ku Pak Haji kan bingung Pak Haji. Takeun lah. Intina mah harta kakayaan Haji Mayung anu aya di Arab. Muhun, muhun. Nah nya Muhun. Geus mah kaitung Cep Ustad kade ulah ulah engke malkiat malkiat lamun dicaritakeun naon-naonna ulah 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 kudu ulah ulah apa ulah apa. Oh, muhun Pak Haji. Oh, jadi leres eta teh Pak Haji nya. Heuh atuh. Cep ari Cep Ustad makana ya hirup mah kudu jadi tempat ya. Pak Haji Mayung atuh jadi orang terhormat, jadi orang kaya, ahli infak, ahli sodako atuh hirup mah lain. Ya pasti nu murah ya, pasti nu murah. Muhun Pak Haji 15 ribuan itu. Nah, atuh kabahaya atuh da beungeut ge murah. Nya nya kumaha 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 kumaha. Ieu Pak Haji nya. Mun abi teh ieu teh panginten lamun dicarioskeun mah ieu bunga bingah na teh tos penak sareng Pak Haji teh. Nya atuh Ya pasti. Allah, abi nya Pasti atuh. Nya Pak Haji nya coba kekayaanana seueur, coba mung hajina tos genap kali. Allah Rabbi coba. Yeuh, batur mah kota haroyong penak sareng wargina Pak Raja Salman teh ya Allah. Alhamdulillah abi ageng milik Pak Haji alhamdulillah. Wah mun dicaritakeun atuh berduyun-duyun atuh ti ngan cenah ditararahan ku RT di dieu ulah cenah. Di dina sok riweuh riweuh lamun loba tamu teh mun. Nya sok atuh Ustad bisi arek teras angkat-angkatan Haji atur nuhun nya. Nya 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 sok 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 lah. Abi mah bade meser channel lain Pak Haji. Lah kuna naon ye. Deuh Pak Haji teh ari ngobrol jeung nu miskin teh sok rada ieu rada hawana geuning hawana sok kan ikhtiar ka ditu. Ek meuli channel yeun. Channelnya nu murah ini 1000 lah sabungkus jug. Keur budak-budak jug. Mangga Pak Haji atuh. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Aduh. Hah? Ustad ah, kareken ustad kamari, apa dalil ge tilu. Mau kujung hoyong panggil ustad. Lah.